Balukar hujan gede di Barung Angin ngegelebug, salasa hiji tangkal anu gede rungkad ninggang salasa hiji mobil anu keur ngalangsam di jalur Puncak Ciloto Cianjur. Taya korban jiwa dina eta musibah teh, tapi salasa urang panumpang eta mobil dibawa ke rumah sakit lantaran nandangan tatu balukar kasabet rang-rang eta tangkal. Tah ieu video amatir nalika salasa hiji mobil katinggang tangkal anu rungkad di Jalan Raya Puncak Ciloto Kabupaten Cianjur. Eta kajadian teh karandapan nalika hujan gede di Barung Angin anu ngagelebug karandapan di eta lelewek. Hadena taya korban jiwa, sanajan kitu kabejakeun salasa urang panumpangna nandangan tatu meusan lantaran kasabet rang-rang tina tangkal anu rungkad tur sarita dibawa ka rumah sakit Cianjur. Dierong eta tangkal gede terungkat balukar geus umuran tur bobo kukituna nalika katarajang angin gede teu bisa nahan diri. Itu pohon tingginya berapa meter kemarin pohon? Pohon tinggi ya sekitar 20 meter ya. Itu menimpa mobil apa kemarin? Mobil Toyota Agya yang warna merah. Untuk sementara korban dibawa ke depan kolom macet. Nanti kami sudah berkoordinasi dengan pihak lapas langsung korban ke rumah. Lian tikitu balu kareta kajadian teh mobil anu katinggang kaayanana rusak parna. Sanajan hujan gede tim gabungan ti Dinas BPBD Cianjur saharita ngalakonan evakuasi. Catangkai anu rungkad diteuk-teukan tur disingkahkeun tina jalan. Sajeroning kitu balukar eta kajadian teh patali marga nu ngalalar ti Bogor kitu desa balikna ngarendapan macet parna tepi ka leuwih ti sajam. Heri Setiawan, Bandung TV.